SMK Negeri 2 Bale Endah Kabupaten Bandung nyegakan tempat mondok pikin siswa anu imahna ka keum caah. Itu tempat disaegakan inggis caah bakal narajang lalawak Bale Endah samangsa-mangsa. Kukituna musibah caah mual tepika ngegejit kegiatan ujian nasional berbasis komputer atau UNBK. Nya kaos kitu prak-prakan ujian nasional basis komputer atau UNBK nu dipaju di SMK Negeri 2 Bale Endah Kabupaten Bandung. SMK Negeri 2 Bale Endah mangrupa salah sahiji lalawak anu reman katarajang musibah caah. Minangka tarekah pikenying lar henteu hadirna siswa nalika UNBK, pihak SMK Negeri 2 Bale Endah nyayagakeun fasilitas pikeun siswa nu imahna katarajang caah keur mondok di sakola. Siswa nu imahna kakeum caah diijinan mondok di lingkungan sakola anu tempatna geus disayagakeun nyaeta di rohang perpustakaan. Ada kendala banjir itu lebih baik tidur di sekolah. Alhamdulillah disiapkan, Pak, ya, itu. Disiapkan oleh sekolah. Alhamdulillah masjid kami di SMK 2 Bale Endah sangat representatif, dua tingkat. Kemudian perpustakaan juga representatif, itu dalam kondisi darurat bisa digunakan untuk anak-anak yang minat, yang rumahnya atau akses jalannya terkendala. Disagedengan eta, pihak SMK Negeri 2 Bale Endah ngagunakeun 140 komputer turta 5 server dina prak-prakan UNBK tahun ieu. Rezitia Prasaja, Bandung TV.